Menikah mah penuh dengan cinta manehana teh. Cinta itu buta. Teu paduli cicing da saung butut nu penting cin. Teu paduli dahar jeung uyah hungkul nu penting cin. Keur bobogohan panggilan lagi ayah bun, ayah bunda. Aku menerimamu apa adanya. Waduh eta teh. Karena apa? Zaman sekarang perilaku seorang istri kepada suami teh kumaha saldo. Coba bapak-bapak resep teu ningali pamajikan anu gelis. Resep dangukeun. Ibu cicing heula nya. Cicing. Resep teu ningali pamajikan anu glowing. Dangukeun tah. Anu taradangdan. Resep teu ngambe pamajikan anu seungit. Cik di marodalan henteu. Astagfirullah. Kepada beliau Al-Mukarramah Ustazah Awit Fitriani dari Sukabumi, Jawa Barat, kami persilahkan. Tala'al badru alaina min saniyatil wada wajab syukru alaina ثنيات الوداع وجب الشكر علينا دعا لله صلوا على النبي محمد. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meuli buleng kamangyana caket sakali deui. Meuli buleng kamangyana anu harulang-hulang, mudah-mudahan sing dilancarkeun urusanana. Meuli rantang kabiratna anu barogah hutang sing dilalunaskeun sadayana. Anu pangtarikna sorana panggedena tanagana. Masya Allah, kumaha daramang sadayana ya. Kumaha ngajawab salamna ikhlas, ridho, teu kapaksa, rela, saladar. Geus anu teu elingnya.
Urang doakeun mudah-mudahan anu ikhlas ngajawab salam tina hatena. Mudah-mudahan sing dinasibkeun tiasa ziarah ka Makkah sareng Madinah amin. Ibu hayang ka Makkah Bu. Geus daftar acan. Baroga duitna. Atuh saharek nu mawa nya. Tapi ulah leutik hate nya panya. Mudah-mudahan orang sadayana nu hadir dina ieu patempatan sadayana sing dinasibkeun tiasa ziarah ka Makkah sareng Madinah amin. Kari-karimun balikna ka Badali Sawah amin. Kajian imah nu megah amin. Kabeli mobil nu mewah, rizkina sing tambah-tambah, milikna sing tambah-tambah, bojo si bapak oge sing soleha, belah ditambah belah diulah. Tenang Bu, palebannya masih kuring kita satuju. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ja'ala hadhihi sa'ah sa'atan mubarakatan 'indallah wa ja'ala hadhil jam'iyatan muhassalatan biha syafa'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhul mustafa sahibus syafa'ah salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumil qiyamah. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Supaya lebih barakah kita buka dengan sholawat. Siap Bu? Siap sholawat siap? Dikeluarin suaranya siap? Kata Nabi, man sholla alayya, barang siapa yang bersolawat kepadaku, wa rafa'a sautahu, suaranya itu dikencengin Bu, sorak nate ditarikeun, wajabat lahul jannah, maka wajib pikeun eta jalma teh asup ka syurga. Ibu pengen ka syurga Bu? Keluarkan suara nasihat. Salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Sarang-sarang siap. Salatullah salamullah ala Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ari ngaji kudu nyampe ulah tari ngalopre komo lamun ti brasare bisi dirawuku kelong
Yasin Habibillah. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Pertama yang saya hormati pengatur waktu, penata acara, yaitu MC. Belah mana MC nate? Di mana leungitnya? Hah? Aya MC ka mana? Anu pamudah-mudahan ku Allah dimuliakeun, amin. Juga teristimewa segenap panitia penyelenggara acara pengajian rutin Ahad Manis nyawanya. Anu mana dina siang ayeuna ngayakeun hiji acara, ngayakeun hiji pengajian dalam rangka pengajian rutin ya punya. Urang doakeun mudah-mudahan perjuangan para panitia penyelenggara sadayana ku Allah teh sing digentosku berlipat-lipat ganda. Amin. Ya Allah ya Robbal. Margi naon Bu keur ngayakeun acara samodel kieu teh panitia teh ngabutuhkeun pengorbanan, betul? Pengorbanan naon wae? Rupa-rupanya aya nu ngorbankeun harta bandana, aya nu ngorbankeun tanagana, betul? Aya nu ngorbankeun pikiranna, bahkan aya anu teu mikir-mikir acan. Aya panitia nu teu mikir kajian we harejo nya bajuna teh tapi tegal. Nah disebut teu mikir neng da karunya nu gawe mah nya nya ti mimiti riweuh nyiapkeun acar. Dok bantuan dah capek timimiti nyiapkeun acar, masang ten, nyeun pang, nyawa sonsis, timimiti mencit hai, mencit dom, mencit sap, mencit anu genut rek dipencit ti dieu mah. Apakah itu semua tidak membutuhkan pengorbanan, Bu? Membutuhkan, makanya kita doakan mudah-mudahan perjuangan para panitia semua Allah ganti dengan berlipat-lipat ganda, amin ya Allah ya Robbal. Juga yang saya hormati dan saya banggakan tim audio sound system. Di paling mana audio sound system? Di belakang. Walau mana? Oh iya, walaupun mereka suka gagal dalam bercinta tapi tidak gagal dalam memberi suara. Karena pada dasarnya operator sound system itu hanya bisa membandingkan suara ya, bukan membandingkan cinta. Betul? Makanya kita doakan mudah-mudahan tim audio sound system yang ikut serta mensukseskan acara ini, kita doakan mudah-mudahan sehat semuanya, amin. Masuk surga, amin. Jeung sona asup ka surga. Juga yang saya hormati guru-guru urang sadayana, para kasepuhan, para alimil ulama, asatid wal ustadzah, para pimpinan pondok pesantren, para pimpinan majelis taklim, wabil khusus ketua majelis wakil cabang, Rois Suriah, oke ka para kiai, para ajangan sadayana, masya Allah, yang mana luar biasa tawaduknya ya Bu ya, anu mana parantos ikhlas mana masihan waktos kasim kuring, ikhlas mana nyanggakeun waktos kasim kuring, anu mana guru-guru kita semua Bu luar biasa amat menghargai ka abdi, tapi abdi sapertos tengah hargaan gitu. Nah neng ya buktina sim kuring di panggung ya, guru-guru kita semua pada di bawah gak apa-apa Pak. Lain salah abdinya tapi nu salah mah paniti kusabab sim kuring teh poe ayeuna teh keur diatur ku pani cek panitia teh diuk di dieu da di dieu wae gitu Pak nya. Matakan hapuntennya walau naon mangana teh dalam artian sim kuring teh poe ayeuna teh keur dibayar ku pani. Matakan hampura bah, hampura akinya bapak sadayana hampura ieu sim kuring awewe di luhur lalaki di handap. Kenae kali-kalinya awewe di luhur supaya aya variasi gitu nya. Masya Allah, urang doakan Bu guru-guru orang sadayana mudah-mudahan ku Allah sing dipasihan sehat badan, amin. Ditambih-tambih barokah ilmuna, amin. Ditambih-tambih barokah amalna, amin. Bagian jantan putra putri sing jantan putra putri anu solih tur solihah, anu tiasa neraskeun perjuangan mantena, amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Anu kusim kuring dipihormat Ketua MWC Nahdlatul Ulama kersana Bapak Kiai Amin Mustaqim. Oke, Bapak Sudono SH sebagai anggota DPR Kabupaten Brebes. Oke, Ibu Kepala Desa Sindangwangi
juga pengurus muslimat dan patayat sekecamatan Bantar Kawung, juga tak lupa kepada kepengurus Ansor, Banser, IPNU semuanya nyabunya. Mudah-mudahan Allah berkahkan kehidupannya, Allah berkahkan keluarganya, amin ya Allah ya Robbal. Dan kita doakan mudah-mudahan pemimpin kita semua Allah jadikan pemimpin yang adil, amin. Pemimpin anu amanah, pemimpin yang bijaksana, pemimpin yang senantiasa dicintai oleh rakyatnya, sehingga Allah Subhanahu wa taala menjadikan desa kita, menjadikan kecamatan kita baldatun thayyibatun warabun ghafur, soleh yang mimpinnya soleh, pemimpinnya dan yang dipimpinnya, amin ya Allah ya Robbal. Oke tahilap ibu-ibu, bapak-bapak, hadirin hadirat umat Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumaha daramang sadayana anu cangkel aya, anu nyeri tuur aya, anu nyeri cangkeng, anu can mandi loba cenah teh, anu teu boga duit, loba hutang, sagala hareudang aya, hareudang komo nu biasa tara make tiung mada panasnya. Sok ibu balik tina ieu tempat naon anu mimiti dibuka, tiung heula ta berkat heula tiung. Ibu balik tina ieu patempatan hareudang eta tiung dialungkeun lung leuheung kana kursi, ieu mader kana rak piring. Jol salakina rek masak mie eta tiung dijieun cempal. Saking make tiung teh pan hareud. Tapi mudah-mudahan panasnya kita hareudangna urang di alam dunia sing entong ngalaman panasna di neraka, amin ya Allah ya Robbal. Bu, Pak, Araya ngaji sareng simkuring sing rileks, sing santai, sing merenah, siap? Kusabab rileks, kusabab santai, heug bae ibu ngaji jeung simkuring erek bari barang dahar, heug bari barang dahar, heug gitu sok, rek bari barang dahar, sugan bapak-bapak rek bari ngudud, rek bari ngopi, nundutan, heug bae. Ayeuna keur dina pangajian ibu jeung bapak nundutan wajar teu? Da naon? Da tunuh. Tapi lamun misalkan dina acara pangajian mubalikna anu sare, eta teh kurang sare. Kajeng kurang ajarnya. Masya Allah bu, santai siap. Melalui bu ngalangkungan nikmat ijadna Allah, urang sadayana tiasa kumpul ngariung dina ieu tempat. Nikmat ijad itu merupakan apa ya? Nikmat kita telah diciptakan oleh Allah, betul bu? Urang sadayana hadir dina ieu tempat-tempatan berkat nikmat ijadna Allah Subhanahu wa taala. Bahkan urang sadayana teh pernah requestnya bu ke orang tua kita dan kepada Tuhan kita, sugan urang teh hayang lahir teh tanggal 1 Januari ameh demeriahkeun ku sadunia, betul bu? Kita tidak pernah request kepada Allah, ya Allah saya pengen dilahirkan pada tanggal 17 Agustus biar dimeriahkan satu Indonesia, betul? Kita tidak pernah meminta, tapi berkat nikmat ijad Allah kita bisa hadir di tempat ini, ditambah dengan nikmat imdad. Apa itu nikmat imdad bu? Nikmat imdad itu adalah nikmat pelengkap kehidupan berupa harta, jabatan, kedudukan, kemewahan dan lain sebagainya. Tapi bu, dari berbagai nikmat yang telah Allah berikan yang tadi, ada nikmat yang paling besar dan istimewa. Apa? Nikmat iman, Islam dan ihsan. Kenapa nikmat sehat tidak disebutkan, Neng? Karena bu, kalau misalkan nikmat, patokan nikmat itu adalah kesehatan, berarti orang yang paling dianggap banyak memiliki nikmat itu adalah Fir'aun. Karena Fir'aun itu tidak pernah sakit seumur hidupnya. Beda jang orang dia, betul? Orang dia geringan wae henteu? Geringan, dikit-dikit pilek, dikit-dikit demam, betul bu? Kalau misalkan harta dijadikan patokan nikmat, berarti yang dianggap paling banyak mendapatkan nikmat itu adalah Korun, betul bu?
Kalau misalkan jabatan, kedudukan dijadikan patokan nikmat, maka yang paling dianggap banyak mendapatkan nikmat itu adalah Raja Namrud. Tapi yang paling istimewa dari berbagai nikmat tersebut iman, ihsan, Islam, yang mana mereka semua tidak mempunyainya. Betul? Matakan syukuran urang sadayana berkat nikmati Allah tiasa hadir dina ieu tempat. Ibu semangat teu? Matana masih kena cenghar masih? Encan aya nu ngagebleg hideung acan? Kuat keneh kuat? Mapai jalan satapa kajuk-juk kahiji ulah kahiji lembur si jadi mawar bodas kahiji majelis siap. Iya tapi hapunten bapaknya iya uyos ceramahna nyanyian uyos bisi ulah Bu saya dihujat di Facebook cenah loba gaya cenah ceramah zaman ayeuna mah aya nyanyian cenah aya bodoran cek abdi teh lain loba gaya dalam misalkan zaman kiwari ngaji teu dibaringi dengan candaan sok balalubar betul henteu bubar nundutan henteu nundutan tibra henteu tibra api-api kacai ngan teu balik deui teuing bener kacai ting dileg-leg ku juri eta teh nya emang boleh cenah urang keur ngaji seserian boleh anu ulah teh nyengserikeun anu emang boleh ayeuna urang seserian babarengan boleh anu ulah teh seserian naon teh berarti ini mah lotot ka dieu nyebut galonanya da seuri mah teu salah nyebutnya seuri teh mangrupakeun obat naon cenah jalma anu seuri awak efek kana awakna teh jadi seger betul kunaon atuh ayeuna loba jalma gering kurang seri matakan ngaji sana simkuring nu tadi teh rileks santai hayang seri hayang seri hayang nyanyi hayang balik ulah eta mah nya tahan siap Bu karek di mana tadi teh mapai nya mapai kahiji naon cenah tadi mapai jalan satapa kajuk-juk kahiji dan nyebut lembur awas dah henteu karasa capina sabab make kendaraan betul ibu anu kadia naik mobil aya naik motor aya berjalan kaki aya dibere duit atau ti kubu kades ku panitia atuh 10.000 5.000 2.000 dah ih atuh meuni watirnya ibu kapaksa teu ka dieu dipaksa henteu bagus kusabab kana tolab ilmu mah urang teh ulah kapaksa jeung dipaksa tapi kudu maksakeun ibu maksakeun ka dieu Bu ikhlas teu ridho teu coba simpuring rek nanya ke orang mana itu Sindang Wangi coba ibu-ibu jeung bapak-bapak orang Sindang Wangi simkuring badena ros wios kira-kira datang kana ieu patempatan habade seja tolabul ilmi atanapi tolabul kejo ning seuri tadi nama rek tolab ilmu ngan anggar can ari keresek belang masuk di bawah banyak kasus Pak tiap saya ceramah pasti ibu-ibu teh marawak keresek belang keur naon cenah Bu eta teh jang naon lumayan neng aya jeruk 3 asupkeun aya papais genep jujulkeun aya kena nu aya cokot ka ieu mah nya tapi kade mun balik ka imah bongkar eta babawa bisi poho hanas diwadahan kabeh digantungkeun dina paku menang saminggu papais buruk di dinya tapi insyaallah simkuring mah husnudzonnya ka ibu-ibu orang dia mah masyaallah datang kana ieu tempat teh sejak bade tolab ilmu oge apal kana fadilahna tolabul ilmi naon cenah fadilahna tolab ilmu teh urang tingali dina kitab Lubabal Hadis saurna kumaha man ta'allama baban minal ilmi
ya'malu bihi aw lam ya'mal bih kana afdala min ayyusalliya alfa rakaatin tatawwu'an. Maka sing saha jalma cenah anu ngaji anu naon cenah sakumaha ngajina baban satu bab saja hadir hungkul ngaregepkeun hungkul dina ieu patempatan Bu rek diamalkeun eta marek henteu duduk saja hanya menyimak saja bagusan keneh ayeuna tibatan salat 1000 rakaat. Ibu aya di dinu pernah salat 1000 rakaat aya? Ieu mun aya eta hulu tinggalin di handapnya saking ku berat saking ku ripuh. Tapi ibu ayeuna cicing hungkul ngaregepkeun hungkul dina ieu tempat alusan keneh ayeuna tibatan salat 1000 rakaat. Timbul pertanyaan ti Ibu Titin, aya Ibu Titin di dieu? Ibu Lilis, Ibu Nur, Bu Imas, Bu Nunung, Bu Neng, Bu Ida, Bu Eti. Ih, aya Bu Eti. Naha cenah urang? Hah? Oh. Naha cenah urang ayeuna afdalan keneh tolab ilmu tinimbang salat 1000 rakaat. Mangkaning dina salat mah urang teh aya wuduna, aya rukuna, aya sujudna. Tapi naha geuningan urang teh afdalan keneh tolab ilmu. Dijawab ku si Ece, apalah arti urang ayeuna salat 1000 rakaat lamun misalkeun teu dibarengan sareng ilmu. Nah, sok sanajan ayeuna ibu salat 1000 rakaat teu apal kana salat nama salat nage bakal sia-sia. Karena apa Bu? Maghrib tidak cukup dengan 3 rakaat saja, subuh tidak cukup dengan 2 rakaat saja, duhur tidak cukup dengan 4 rakaat saja. Tapi kita harus tahu akan ilmu yang berhubungan dengan salat kita, betul? Entah itu arkanus sholahnya, entah itu mubtilatus sholahnya, entah itu surutus sholahnya atau sunanus sholah dan lain sebagainya, betul? Ayeuna sok sanajan Ece puasa teu apal kana ilmu nama maka kur haus jeung dahaga hungkul, betul Bu? Ayeuna ibu indit hajian indit umrohan teu apal kana ilmuna maka kur olok-olok duit jeung waktu semata, betul? Matakan beramal tanpa ilmu mardudatun latuk balu tidak akan diterima oleh Allah. Na'udhu. Di dalam kitab Zubad katanya gimana Bu? Fakullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun latuk balu. Sing saha jalma siap nyebut siap nyebut keluarkan suara siap belah ditu ayah halo ibu monrek maut eueuh soraan manya kagok araya bapak-bapak araya Gusti belah dimangan molohok ke kahareup kos nu bogoh araya keluarkan suara siap nyebut emak siap. Sing saha jalma 10 orang anu belah tengah eueuhan aya sok anu teu nyebut emak didoakeun balikna nincak tai sok soknya siapnya. Sing saha jalma make seni dong pakai seninya eunekeun emak abang kena lalaki gede tanaga dihejeunkeun emak kos doma eta mah banser gagah emak kos doma pakai seni sing syahdu sing tenang siap. So sing saha jalma tah kitu beda jeung tadi kadang ona teh ibadah teu jeung ilmuna maka ibadahna meniraing kos dombanya moal ditarima ku Gusti bener turuk tuk wish araya masih semangat masih beramal tanpa ilmu mardudatun latuk balu moal ditarima ku Gusti. Matakan alhamdulillah wa syukurillah ibu ena datang ka dia tempat sejak rek tolab ilmu maka yakin dosa urang sadayana teh dihampura ku Gusti. Dina teh kitab Tanbihul Ghafilin saurna kumaha?
Di mana-mana aya riungan, di mana-mana aya pengajian siga urang ayeuna kieu, Allah Subhanahu wa taala ngutus ka malaikatna pikeun datang kana ieu tem. Erek naon eta malaikat datang kana ieu tempat teh? Anu apa? Eta malaikat diutus ku Gusti Allah pikeun nyabutan dosa-dosa anu aya dina awak ur. Bu Ida karasa keur dicabut dosa. Bu Yuyun atuh. Ibu Kokom sugan karasa. Aya Bu Kokom. Iya puntennya lain kokom iya kokom Jakarta tuh karasa urang teh keur didudutan keur dicabutan dosa teh tapi teu karasa mun karasa mah geus pingsan nya nya kusabab urang mah gede kene dosana tinimbang awakna betul terus kamanakeun eta si dosa nu meunang nyabutan teh pijeun kaleuweung cenah eta bu malaikat nyabutan dosa orang sindang wangi di bedolan di gembol di karungan dibawa ka ditu ka gunung ka mana cenah gunung naon berarti di dia gunung naon bu gunung saudara Sagara biasa tong molotot atunya Sagara dibawa ka gunung Sagara barangkan nepi eta malaikat ka gunung Sagara cek gunung Sagara naon sia teh dina karung meni loba kitu ieu teh dosa orang Bantar Kawung kabeh diwadahan ka dieu lobanya heueuh rek kamanakeun sih erek dibikeun ka mana bu ka laut tapi cek laut teh cenah hampura kaula mah moal narim kusabab di dieu geus loba dosa mah lanjut kamanakeun atuh cenah gunung lamun misalkeun ya dosa orang Bantar Kawung ulah kadiekeun mah ulah bingung malaikat bikeun we ka ditu ka laut ka mana cenah laut naon berarti di dia laut naonnya maknya ka Pangandaran jauh-jauh ka Ciamis nya teu aya laut ka mana ka laut Cilacap Cilacap mun loba-loba teuing atuh nya eta bu malaikat ditolak ku gunung Sagara lumpat ka laut arek naon miceun dosa orang mana Masya Allah tapi cenah cek laut teh kumaha cik ningali heula sim kuring teh euy cenah hayang ningali naon eta teh dosa teh ditingali teh loba pisan dosa orang Bantar Kawung tapi tina lobana dosa orang Bantar Kawung teh cenah lobaan keneh dosa pamajikan kanu jadi salaki tah dangukeun euy eta ada dendam tersendirinya bunya bu araya bu ibu ngarasa teu loba dosa boga dosa teu ka salaki loba apa saeutik rek dibawa maot moal iya meni pede nya nya ibu baroga dosa ka salaki loba apa saeutik rek dibawa maot moal ih meni pede nya sakadiri ulah ditu ibu boga dosa ka salaki loba apa saeutik rek dibawa maot moal berarti pak di dieu mah ibu-ibuna sok menta hampura ka bapak unggal poe tara ya satahun sakali iraha atau menta hampura na lebaran berarti yakin ya panya ibu-ibu orang dia mah maot naterek bulan Sawal da lebaran dibeakeun dosana leres wo Gusti urang mah rumah saja lemah loba dos komo keur ngaji ge urang teh sok loba hulang-hul mikiran hut komo nu genut sok beuki hit ayeuna ge keur ngaji sok beuki hilat keur ngaji jeung beuki hitut cenah keur ngaji ari cak laut teh kumaha aduh cenah hampura moal ditarima loba teuing dosa orang Bantar Kawung mah dosa ibu-ibu itu banyak komo dosa bapak tadangukeun bapak-bapak aduh ini gayanya tong tepuk tangan dalin japatinya ari cak laut teh hampura kaula moal narima lanjut kamanakeun atuh ieu cenah dosa teh bawa diwedah ka ditu ka Bantar Kawung eta dosa titah dibawa di ka mana bu Mang Kaning Bu Titin Bu Kokom Bu Imas Bu Nur Bu Ai teh kabeh geus dilaanan dosana teh ayeuna rek dibikeunan deui ka Bu Yuyun jeung ka Bu Ida
Bu Eti oge komo tapi karek ke didinya Gusti Allah dijegat ku Gusti Allah saur nate kumaha reka mana maneh malaikat Gusti sim kuring teh ayeuna bade balik deui tadi teh ditolak ku gunung ditolak ku laut ayeuna lumpat deui ka bantar kawung arek naon arek dibikeun deui dosa nu meunang nyabutan tadi tapi cek Gusti Allah kumaha ulah malaikat kusabab pikeun jalma anu keur tolab ilmu ku kaula geus dihampura sakabeh dosana alhamdulillah ari cek malaikat teh ya Allah lamun misalkan ieu dosa orang bantar kawung ulah dibagikeun deui ka bapa-bapa ka bapa Asep ka bapa Dadang ka bapa Jajang ka bapa Aceng kudu kamanakeun cekelan we cenah ku anjeun naon cenah Bu cekelan we ari cek malaikat teh Gusti lamun dicecekelan wae mah sim kuring ge cangkel naon cenah Bu apa cangkel di dieu pegel betul ari cek Gusti Allah kumaha wahai malaikat lamun misalkeun ieu dosa orang bantar kawung geus dicekelan ku anjeun nangtung anjeun di ujung-ujung jalan nangtung anjeun di ujung-ujung gang nangtung anjeun di lawang panto lamun weh aya jelema anu balik ti heula samemeh doa tah bikeun dosana ka dinya bade balik ti heula mangkadeng nu belah ditu mah geus niatnya rek balik cenah jam 11 can beres keneh wae marek balik heug bae sim kuring bade teu maksa ibu ayeuna teu ngilu ieu acara ti kaberes teu maksa ngan kitu we meureunna kabayang eta bikokom balik ti heula ditanya ku malaikat rek ka mana kom rek ka dieu cenah rek balik tah atuh dosa jeger rugi teh ibu rugi betul nu tadi urang mah dosa mah teu kudu dibere ya mudah-mudahan orang sadaya nu hadir dina ieu patempatan hahareudangan cacangkeulan pasesedek jeung batur pada deket jeung batur komo nu gigireun bau awak mada lieur betul mudah-mudahan sing janten kiparat dosa urang amin ya Allah ya Robbal sebelum dilanjut ke pembahasan tadi panitia minta waktu katanya ya untuk gelar sorban betul sekarang sambil kita bersolawat kita gelar sorban mari kita sisihkan sebagian harta kita insya Allah Allah ganti dengan berlipat ganda amin ya Allah ya Robbal Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi Maulaya salli ala habibikal Mustafa Salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba Maulaya salli ala habibikal Mustafa Salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba Salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba حبيبك المصطفى
المجتبى صل يا ربي على نبيك المجتبى ولنمدح محمد عمر بن الخطاب مبشرا بالجنة وبالعدل شهيرا نرجو من فضل المولى أصلي به حالنا صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى لنمدح محمد عثمان بن عفاني كنز الحياة والإيمان ومشتكى ضعفاء نرجو من فضل المولى يقضي حوائجنا على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى لنمدح محمد بالآل حيدرا شهر النبي الوالي وسيد الشرفاء نرجو من فضل المولى فرج به همنا صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى البشير النذير والسراج المنير البشير النذير والسراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه صلى الله عليه البشير والنذير وسراج المنير البشير والنذير وسراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه يا صلي على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى حبيبك المصطفى يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى Allahumma sholli wa sallim wa barik. Allahumma sholli alaihi. Sudah Bu? Sudah ya? Kita lanjutkan ya Bu ya. Kita semua berkumpul di suatu tempat yaitu dalam rangka acara rutinan.
Muslimat Patayat Nahdlatul Ulama, betul Bu? Bedana Patayat jeung muslimat naon sih? Lamun we ngaliwatna teh selengseng sengit parfum Patayat. Lamun pas ngalewatna selengseng bau remason, bau kayu putih minyak angin tah eta teh muslimat. Hah? Ieu henteu aya namanya, henteu. Usaha nu kusum kuring terang mah canapan Patayat mah dari 25 sampai 45 ya. Kalau misalkan muslimat itu dari 45 sampai lansia. Lamun misalkan masih kena aya lansia nu masih kena Patayat berarti eta teh lansia kadaluarsa. Betul Bu? Masya Allah, ini semua saya sedang berhadapan dengan wanita-wanita hebat, betul Bu? Ya, berbicara tentang wanita Bu. Wanita, menjadi wanita itu tidaklah mudah, betul? Karena apa? Wanita itu banyak sekali tuntutan perannya, betul? Nah, banyak sekali peran yang mereka perankan, yang kita perankan dalam satu tubuh, sehingga kita semua tidak bisa membedakan mana capek, mana sakit, betul? Jadi sebenarnya wanita itu bukan berarti tidak pernah sakit, tapi saking capeknya, saking banyaknya peran yang kita perankan dalam satu tubuh ini, kita tidak bisa membedakan mana sakit, mana capek, betul Bu? Peran apa saja sih yang diperankan oleh wanita? Pertama, wanita itu dituntut untuk menjadi hamba yang taat kepada Allah, kepada Kholiknya, kepada Tuhannya, betul? Karena pada dasarnya bukan hanya wanita, urang sadayana diciptakan ku Gusti Allah teh pikeun ibadah ka Gusti. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Urang sadayana teh diciptakeun ku Gusti Allah teh pikeun ibadah. Anu kaduana, kita sebagai wanita itu dituntut untuk menjadi istri yang sholihah untuk suami kita, betul Bu? Karena pada dasarnya secantik apapun kita, sebagus apapun badan kita, kalau misalkan kita tidak ada akhlak kepada suami, maka nilainya nol, betul? Bukan alis berukir, bukan bibir bergincu yang kudambakan, dia yang punya malu, betul? Malu teh akhlak, betul Bu? Apa akhlak seorang istri kepada suami? Banyak sekali Pak. Kalau misalkan kita runtuhkan satu-satu loba teuing, betul? Saya mau membawa satu saja akhlak seorang istri kepada suami yang sering diabaikan. Sepele tapi sering diabai, kecil tapi sering diabai, letik tapi sering diabai. Naon? Urang teh sok poho, urang teh sok wani teuing hitut hareupeun salaki. Bapak sok hari itu tara pamajikan apa? Ari ibu sok wani hitut hareupeun salaki. Ari pas anyaran kawin wani hitut hareupeun salaki. Henteu. Nah ayeuna bisa wani. Da si bapaknya banyak. Kade eta teh akhlak, betul Bu? Tapi sebenarnya masih perilaku seorang istri kepada suami teh tergantung salaki, betul? Ayeuna eceh hitut hareupeun salaki bisa wani teh kusabab salah si bapak. Nah cenah mah kejeng salah si bapak, yo dangukeun Pak. Bapak anyaran kawin pamajikan hitut hareupeun bapak ditegur apa diantep? Diantep. Ibu hitut hareupeun salaki kudu nama ditegur Pak, supaya terjadi kebiasaan ti ka ayeuna. Komo ayeuna rumah tangga 10 tahun 20 tahun ngomong lain ku biwir deui. Kunaon Bu? Hitut. Kuduna pas awalan kawin teh ditegur ku bapak teh, contoh ibu hitut hareupeun salaki celegur. Badag langsung. Kasur ketika bolong Bu. Cek si bapak teh kumaha? Apa itu teh bunda? Ayeuna disebut bunda di dia. Ayah, papi, mami, ulah gitu neng bae. Eta mah bentukannya urang ka salaki, betul? Bentuk sayang kita kepada pasangan. Malahan disunahkan kita kepada pasangan itu memanggil dengan panggilan yang indah, memanggil dengan panggilan yang so sweet. Kenai nyebut mamih kanu sukun aja brag oge. Kenai. Oh, ya Allah. Itu bentuk kasih sayang kita. Contoh,
ibu hitut hareupeun salaki jelgur cek si bapak kumaha apa itu teh bunda ini teh kentut ayah bunda apakah bunda tidak tahu di dalam kitab ukun itu teh akhlak apa bunda wala yasummu anfuhu minki illa thayyibar rihi wala yasummu sareng ulah ngambe naon anfuhu irungna salaki minki ti anjeun awewe illa thayyibar rihi kecuali ambe anu hade. Bunda, sebenarnya bau kelek bunda itu jangan sampai tercium oleh ayah. Bau sungut bunda itu jangan tercium oleh ayah. Apalagi ini kentut bunda ditodongin ke ayah, tidak boleh eta teh bunda. Akhlak, betul Bu? Ih, Masya Allah, mun urang disandingkeun akhlak kita dengan akhlak istri Rasul asa jauh Bu. Jauh. Istri Rasul Madinah nalika dipanggil ku Kanjeng Rasul teh rangkuh Bu. Rangkuh apa rangkuh? Contoh, ya Humairah, labbaika ya Rasulullah. Lain nyeri beuteung nya bak ieu teh. Rangkuh. Orang dia sok rangkuh tarapa. Si bapak keur nonton TV bari ngagoler katincak beheungna. Cik atuh awas ulah ngahalangan di dinya. Betul, Bu? Ya Allah. Dina nalika ngaliwat hareupeun salaki teh moyongkot. Apa teh si moyongkot di dieu? Dongkok kita tah. Ari orang dia sok moyongkot tara. Salaki keur cicing ge dia toker kos ka ucing. Hudang sateu bapakna tingali wayah kita salaki batur mah geus usaha. Ngan didinya mangalumuk ke kos seusehaneun. Piraku kudu diduruk mah. Anu ngabakar suami di dia. Luar biasa ya. Tapi insya Allah husnudon Bu, saya mah ke orang sini masya Allah ditingali wajah nage wajah solehah hungkul. Wajah nage wajah surga ya, pinter ngabungahkan dan membahagiakan suami. Menjadi wanita itu luar biasa Bu. Pi pahalaeun loba, pi dosaeun oge loba. Ayeuna urang ngabungahkeun hate salaki teu pira ngabungahkeun hate salaki ge jadi ibadah ternyata untuk wanita mah. Ibu membahagiakan suami menang pahala. Apa Bu pahalanya? 40 tahun ibadah sunnah ku malaikat dicatat dipasikeun ka urang. Luar biasa teh. Aya di dina umurna 40 tahun aya full ibadah atau henteu? Henteu. Tapi ibu membahagiakan suami. Pahalana 40 tahun ibadah sunnah. Luar biasa teh. Jangankan kita ibadah sunnah Bu, ibadah yang wajib aja kita masih males, bolong-bolong, sok di akhir-akhir, sok di waktu subuh, duhur, karepotan asar diper, maghrib, isya, kira salatna nya, Bu nu paling hoream salat naon? Isya jeung naon? Jeung subuh, jeung lohornya, jeung asar, jeung maghrib. Habeh urang mah luar biasa Bu, karena ibadah teu pati beuki itu bekah coba itu Pak. Ibadah teu pati beuk, ngaji api-ap, sedekah pel, ari hayang-hayang kasur, eueuh ti kirangna. Ibu hayang ka surga, bapak hayang ka surga, osok hudang ti peuting salat tahajud tara. Ari nu tara iman nu tara, rek naon atuh hudang ti peuting teh? Rek ih cenah rek ngompol adi geus ngompol naon deui atuh nangisang heula bebersih heula palingan bau kecoa orang dia mah katingali Bu. Tapi istri yang salihah itu ya Bu ya teu kudu ge tahajud teu kudu ge naon Bu, cukup membahagiakan suami ge ternyata pahalanya luar biasa. Cukup kita bahagiakan suami. Siap Bu? Insya ari nu teu boga suami kumaha neng teu diajak eta mah. Ya mah anu boga salaki, anu teu boga salaki mah teu diajak. Betul Bu? Meni baringung cenah ari abdi mah teu boga salaki, tong bingung. Anu teu boga salaki mah teu diajak. Cukup menjaga diri saja itu sudah menjadi ibadah yang luar biasa. Betul Bu? Peran yang kedua kita itu dituntut untuk menjadi istri yang solihah, dan yang ketiga kita dituntut untuk menjadi ibu yang baik untuk anak-anak kita. Karena apa Bu? Di dalam keterangan sanor kumaha? Mana sih itu rada ieu Ibu? Faqaifa nadrun bil abnabil khairun idza nasya'u bihifdil jahilat
Bagaimana kita akan mendapatkan anak yang solih dan solihah kalau misalkan diurus dan diasuh oleh wanita yang tidak memiliki ilmu, betul Bu? Bagaimana kita bisa mengharapkan anak kita menjadi penolong kita di akhirat kalau misalkan kita tidak menyiapkan diri kita untuk menjadi istri yang solihah dan ibu yang baik untuk anak-anak kita. Al-ummu madrasatul ula. Ibu itu adalah madrasah pertama untuk anak-anaknya. Makanya kita harus mempersiapkan diri kita untuk menjadikan anak kita itu terdidik. Tapi sebelum kita mendidik, kita juga harus menjadi perempuan yang terdidik. Jadilah terdidik sebelum mendidik, karena prospek kehidupan sejatinya bukan hanya sekedar hidup, namun juga membutuhkan bekal yang sempurna. Betul? Tidak bisa anak kita seorang wanita ingin dihargai, ingin dihormati kalau misalkan kita tidak mempunyai ilmu. Betul Bu? Teu bisa ayeuna urang hayang dihormati ku batur, hayang disegani ku batur lamun misalkan teu ngabogaan ilmu. Betul Bu? Saur Gusti Allah dina Al-Qur'an bagaimana? Bismillahirrahmanirrahim. Ya rafa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah akan menaikkan derajat seseorang yang mempunyai ilmu. Betul? Makanya ilmu itu luar biasa, apalagi untuk perempuan ya Bu ya. Bagaimana kita bisa dihormati kalau misalkan kita tidak memiliki ilmu? Karena pada dasarnya kita tidak akan tahu bagaimana caranya kita menghargai diri kita sendiri kalau misalkan kita tidak mempunyai ilmu. Matakan jadilah wanita yang terdidik sebelum mendidik. Sok sanajan ayeuna urang disebutna wah awewe loba gaya balikna oge ka dapur, kasumur, jengka, kasur. Tapi eta ge urang teh kumaha Bu? Ka kasur ge perlu ilmu tidak? Perlu. Ka dapur perlu ilmu tidak? Ayeuna kasumur oge perlu ilmu. Matakan luar biasa. Adanya organisasi ini mudah-mudahan menambah menambah kesadaran kita bahwasanya peran wanita itu sangatlah luar biasa untuk lingkungan yang lebih agamis. Matakan luar biasa terciptanya organisasi Muslimat NU, Fatayat NU, pokoknya organisasi wanita Indonesia luar biasa. Mudah-mudahan bisa menambah kesemangatan kita, menambah kesadaran kita, menambah solidaritas kita menjadi wanita yang bisa menghargai diri kita dengan ilmu. Kalau misalkan Bu di sini Bu pengajian rutin itu biasanya dilakukan berapa bulan sekali Bu? 1 bulan sekali. Komodi sebulan sekali mah luar biasa. Mudah-mudahan kita semua bisa mengamalkan ilmu yang telah kita dapat. Amin ya Allah ya Robbal. Jam menunjukkan jam 11.17. Duhur jam berapa teh? Maknya duhur jam 2 di dia maknya. Jam 12. Betul? Luar biasa peran wanita dalam kehidupan itu luar biasa. Kita harus bisa berperan. Banyak sekali peran yang harus dilakukan dalam tubuh wanita yang lemah ini. Nah, batur nyebutnya wanita itu lemah, padahal wanita itu adalah orang tangguh, kuat. Dibuktikan ku ayeuna poe ayeuna Bu, anu panglobana ngahadiran dina ieu acara teh awewe apa lalaki? Awewe. Anu sok ganeng di pangajian, anu sok ribut ku pakaian, tadi ke di imah garandeng, ari baju nate masih alus nama si tunik, ieu cenah ieu ngoromongkeun baju, anu sok panasan ku harta batur, anu sok tuang toong kana harta batur, matakan di neraka lolobana, naudzu billah punya, luar biasa. Tapi insya Allah orang-orang sini mah masya Allah wajahnya wajah salihah hungkul, wajah surga hungkul, wajah orang-orang yang bisa membahagiakan suami, orang-orang yang bisa mendidik anak-anaknya dengan luar biasa, menjadi warga negara yang luar biasa. Amin, lain amin, amal ya punya. Ibu masih semangat Bu? Di sini sampai jam berapa Bu saya waktunya?
jam 3, jam 12. Lanjut. Hayang lila hayang sakedeung. Embung simkuring mah moal lila-lila teuing. Sok tara diaramalkeun. Betul, Bu? Urang mah kakenaan ku panyakit barho. Ibu apal barho? Naon barho teh? Bubar po, aya nu leuwih parah cingho. Naon ari cingho teh, Pak? Cicing keneh oge enggeus. Aya nu leuwih parah tumhiho. Naon ari tumhiho teh? Lain lagu India. Singkatan abdi mah tuman hilap jeung matakan ulah lila-lila. Nu penting singkat padat melekat ulah poho balikna urang mawa ilmu anuman nyebut berkat bieu meuni tarik euy. Kaciri nyebut berkat eta ahli barang dah matak ngajina ulah lil nu penting dah daek initna nyebut dahar deh. Bu, ibu beli kalender, ibu baru taunya nami nate saha Awit Fitriani. Tadi can perkenalan ditinggali di tukang aya foto meni geulis dina foto manya gelisan aslina apana foto. Waduh sumkuring mata percaya bieu ge ngaliwat kadinya anu haharewasan aslina mah kos bayawaknya. Emangnya ibu cantik cek abdi teh. Ibu juga siga bool ucing cek aku teh. Wo masya Allah. Balik di kado tadi. Jadi ndah wanita yang bisa menghargai diri sendiri. Hargai diri dengan apa? Dengan ilmu. Ternyata apa, Bu? Lain ternyata, mudah-mudahan acara ini itu menambah kesadaran kita bahwasanya menjadi wanita itu cantik saja tidak cukup, bagus badan saja tidak, tapi kita harus menghiasi diri kita dengan akhlak. Betul? Lamun misalkan dicantelkan karena rumah tangga, apa, Bu? Ada kenyataan yang menyakitkan untuk perempuan. Apa? Tidak ada satupun laki-laki yang menerima kita apa adanya, itu tidak ada. Betul? Aku menerimamu apa adanya. Waduh, pret. Aku suka wanita yang natural. Waduh, waduh, tidak, Bu? Omongan itu keluar dari laki-laki yang belum menikah. Betul? Menikah mah penuh dengan cinta manehana teh. Cinta itu buta. Teu paduli cicing da saung butut nu penting cin. Teu paduli dahar jeung uyah hungkul nu penting cin. Keur bobogohan panggilan lagi ayah bun, ayah bunda. Aku menerimamu apa adanya. Waduh eta teh. Minimal kalau kita tidak cantik, kita tidak kaya, minimal kita berilmu dan berakhlak. Betul, Bu? Tidak ada laki-laki di dunia ini yang menerima kita apa adanya. Wadul ning neng salaki ece menerima keneh ece apa adanya. Wadul eta teh. Maksakeun. Ngaranna ge penuh dengan cinta. Betul, Bu? Cinta itu buta. Cinta mah moalil. Ayana oge anyara nik. Pangalilana ge paling 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun. Nu ngaranna cinta mah bakal kakenaan ku seep. Itu nyebut setan bieu ku seep. Paling lila ge 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun. Betul, Bu? Cinta mah buta. Terus apa dong yang memelihara cinta itu? Ilmu. Betul, Bu? Kenapa Siti Khadijah istri Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam selalu diingat oleh Rasulullah? Karena Siti Khadijah itu merupakan istri yang luar biasa, kermagelis, benghar, berakhlak. Luar biasa tidak? Kalau misalkan kita merasa cantik tidak, badan kita tidak bagus dan lain sebagainya, perbaiki akhlak. Aku mah membahagiakan suami teh dengan dangdanan boleh. Ibu suka dangdan depan suami, Bu? Ibu sok dangdan hareupeun salah kitara. Oh, sok lamun rek ka acara muslimat cenah. Ayeuna mah acara rantik ibu-ibu teh nya. Bu, di Sukabumi ibu-ibu lamun misalkan keluar imah, Pak, alus make baju teh, di imahna masuk make naon? Osok dia make daster. Di ditu mah dasterna ge nu raruksak gu nu kararohok. Sarua. Berarti orang Sukabumi ge nyontoh ti dieu. Heeh. Subhanallah. Di imah teh make daster anu kararohok. Sararoe. Cek abdi Bu naha make baju teh nu kararohok teuing neng beuki rangsak teh bingeunahkeun tiis.
buuk ririaban kos kasetrum hebos bau jeng lengan bau-bau salakina asup ka kamar tika balik deui Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum ya pamajikan aing atawa juri dangukeun orang Bantar Kawung batur mati peuting seungit teh make hand body ieu mader make autan atuh diletak ku salakina paeh karacunan betul Bu ibu laki-laki teh geuningan resep ka awewe nu geulis teh resep matakan urang teh kudu dangdan hareupeun salaki dalam artian rapi hareupeun salaki teh siap. Tapi kemarin Bu saya ngaji di daerah Cirebon aya nu ngechat ka abdi ngawa assalamualaikum Bu ya kemarin saya dangdan depan suami niatnya membahagiakan suami tapi kenapa ya suami saya malah takut. Ibu dangdana kos kumaha coba ningali potokeun pas dipotokeun reuas dikirim nu sekali lihat ya ibu punten sebelumnya ibu usianya berapa saya 72 nih wah ditingali buukna diriabkeun make bunga cete ibu alus teh baheula meureunnan buuk diriabkeun make bunga alus teh baheul da ayeuna mah geus pinuh ku baheula meureunnan ece alus teh make baju anu merecet teh da keur langsing keneh ayeuna mah geus siga nangka di karungan apa nangka di karungan beberahilan kari disabut make bedoblu ge murag ka handap ditingali teh awak si ibuna teh hideung make baju beureum persis kos tangkil ibu apal tangkil di dieu melinjo bajuna tah hejo bajuna teh koneng ari ditingali hideung maksudnya kumaha rapi hareupeun salaki ibu tak percaya karena obrolan abdi laki-laki itu tidak ada yang menerima kita apa adanya tidak percaya mari kita survei kepada bapak-bapak ayah bapak cinta apanya apa majikan teuing cenah nyaah apa cinta biasa aja ibu cinta teh ka salaki henteu betul karena sekarang yang berperan bukan cinta tapi nyaah Bu yang namanya duit betul sih karena apa zaman sekarang perilaku seorang istri kepada suami teh kumaha saldo salaki loba duit yang salaki eueuh duit beda teh salaki keur loba duit kumaha kacirina ih sayang kasep ditinggali ti Gusti meuni seger kitu salaki saha sih eta salaki batur ada pernah seger mah ditetep ya Allah kamu kok begitu memandangmu tak bosan-bosan ari salaki keur eueuh duit kumaha Gusti ditoker teh kos ka ucing ciga tadi berarti bukan cinta lagi Bu Bapak cinta apanya kasih istri Neng Bapak mah teu apal geus mati rasa ting cinta ting nyaah aya apa bedana cinta itu dimana-mana ditingali matak ngageter baheula urang ningali jalema nu dipika cinta ti kajauhan teh ngageter betul ari ayeuna ngageter keneh teu paningali pamajikan osok cenah ngageter mun can dahar 3 poe lain ngageter cinta eta mah naon lapar nu ngaranna cinta mah di mana-mana dicabak teh matak nyetrum baheula si bapak memotoran jeung ka Bogor napel kana tonggong nyetrum ari ena nyetrum keneh teu panyabak pamajikan gitu berarti lain cinta deui tapi nyaah bapak menerima istri bapak apa adanya tidak kapaksa coba simkuring bade nanya ibu repehnya karena bapak-bapak hanya ada 20-30 lah palingnya coba bapak-bapak resep teu ningali pamajikan anu geulis resep dangukeun ibu cicing heula nya cicing resep teu ningali pamajikan anu glowing dangukeun tah anu tara dangdan resep teu ngambe pamajikan anu seungit
cik di marodalan henteu astagfirullah. Lamun dina game tema gudir eta teh disebutna teh resep henteu matakan ari henteu mah ulah loba gay tarimakeun pamajikan siga bangbung masa euti. Istri saya mah siga simet neng tarimakeun. Cantik itu perlu modal, perlu yang namanya ibu rek treatment ka salon ka klinik perlu yang namanya tapi naon aya tapi tapian sih perlu yang namanya duit ibunya. Matakan dina rumah tangga perlu yang namanya dukungan antara suami dan istri. Percuma ayeuna orang loba duit ka teu didukung ku salaki mah, betul. Banyak di dunia ini suami yang sangat tajir tapi ka pamajikanna mah koret. Aya nu kitu belah mana diukna? Ya Allah, belah ditu. Bapak wayahna nya da ayeuna mah loba keneh ibu-ibu jeung bapak-bapak. Cinta dan nyaah mah beda, betul Bu? Ibu nyaah ka salaki, osok ngamuliakeun salaki. Masya Allah. Pak, saya mah husnudon Pak, ningali ibu-ibu orang dia mah dasar rolihah, ciga nate tara nyarekan salaki. Nu belah dia teu tarima ieu aya naon ya? Ibu sok malotot tara ka salaki. Atuna osok mah nya peureum ka salaki teh kaciri atuh. Ibu sok nyentak salaki. Bapak-bapak sok disentak tara, sok dibentak tara. Paingan atau baregang laras gitu. Wanita cinta jeung nyaah, ibu cintanya ka salaki eueuh cenah neng. Cinta itu buta. Ibu kemarin apa? Ibu ayeuna nyebutkeun salaki teu boga duit, salaki teu boga duit. Nah atuh baheula hayang kasih bapak. Cinta buta neng. Hanyakal ece teh ngomong kasih bapak baheula. Hanyakal kumaha ibu teh teleponan neng jeung si bapak teh baheula. Cek ibu teh kumaha? Ayah gak papalah bunda mah balangsak juga. Yang penting cin ditanya ku si ayah, bener itu teh bunda? Bener ayah. Seberat apapun beban derita, hidup bersamamu ku kan terima. Nah, cek ibu-ibu pret hanyakal aing baheula ngomong gitu. Geningan karasa 10 tahun 20 tahun kawin teh kieu. Balangsak teh ripuh. Eueuh hayang daang. Hayang dahar. Menta sangu kasih bapak dibere teu. Aya naon atuh di imah bapana? Aku hanya punya cinta dan tak punya apa-apa. Keur lapar jalma lapar diajak nyanyi pingsan. Pas hudang kokoloyongan ya Allah geus ripuh ieu. Ningali ka dieu geus ladieur karena korban cin. Cek si Ece, lelah diriku mencoba mempertahankan semua demi langkah terbaik hanyalah perpisahan. Harus gitu. Matakan menikah harus dengan ilmu. Jadilah wanita yang berilmu. Pak, insya Allah bojo bapak punya ilmu dibere sababaraha oge ku bapak bakal diterima. Sebaik-baiknya istri adalah yang bersyukur atas pemberian suami. Dibere 2 juta sapoyeun diterima. 200.000 neng sa jam siap ayah. Eta istri yang salihah. Betul Bu? Jadi ternyata kita itu bukan cinta lagi, tapi nya neng ibu mah teu bisa ngabedakeunnya apa cinta ka salaki teh nya. Ibu sok ningali wajah salaki teh. Ibu nu tadi wanita itu Pak, hebatnya wanita. Hal yang paling sepele pun akan menjadi nilai ibadah. Al ilmu qabla al qauli wal amal. Asal orang apal kena halahel jeung balelol di kieu ari can tuang siang teh. Ari can dahar beurang teh sok kieu sok jadi balelol. Karek di mana bieu teh?
sepele saja kita akan menjadi nilai ibadah asal orang apa lelah karena ilmu. Nah betul Pak. Ayeuna ece melihat suami saja sudah menjadi ibadah Bu. Untuk perempuan yang melihat suaminya dengan rasa kasih sayang, ibu sayang kepada suami, ibu sayang kepada suami, dedeh tinggal di salah kita, ya Allah itu salah kisah adipek salah kibatur. Ibu melihat suami itu bagaikan melihat Ka'bah dina pada dihampura dosa ku Gusti, komo ditambahan ku perkara anu dedeh gitu ece teh nyaah ka salah kita sayang, ka salah kita karunya, ka salah kita maka salila tetepan ece salila paningan naon atuh nya ngomong nanti asa pabeudit kieu salila ningali ece ka salaki eta teh ku Allah teh digugurkeun dosa. Ibu ningali salaki dengan penuh kasih sayang tapi ulah penuh kebencian. Aduh jeung ieu nya pilek Bu hapuntennya simpureun teh sedang sakit ieu teh. Baik teu nanya oge nya. Melihat dengan penuh kasih sayang. Maka salila tetepan ece selama ibu melihat suami ibu dengan penuh kasih sayang, selama itu pula Allah menggugurkan dosa ibu. Ibu ningali salaki dengan penuh cinta, dengan penuh sayang sajam berarti dosanya juga murudul lamun misalkan ibu ningali salaki nate samenit berarti dosa oge gugur samenit. Luar biasa kan? Matak tingali ningali wajah salaki teh sarua jeung ningali Ka'bah dihampura dosa tetep wajah salaki teh. Ya Allah bapana baheula mah ibu sok nyebut naon ka salaki aa meni gaya aa nya hah ayah bapakna biasa mah Sunda mah nya ibu sok bapakna baheula mah bapakna teh asa kasep kos Arjuna ari ayeuna aduh geus dekok ayeuna mah daueuh nu rata nya wajahna. Bapana baheula mah bapana teh asa gagah ari ayeuna payot geus make iteuk nya geus mawa tongkat. Bapana baheula mah bapana teh asa seungit ari ayeuna tah dangukeun bapak-bapak teh bau bau naon Bu? Bau bako, bau udud, bau neraka, segala rupa aya. Harus sadar Pak, bapak-bapak itu Pak loba gaya. Tadi mah resep cenanya ngambek pamajikan nu seungit cenanya bunya. Ari bapak-bapak bau. Matakan Pak rek sare teh make parfum. Ieu mah make geliga. Atuh peurih kana panon teh nyereng. Nya Bu? Yeuh dangukeun Pak. Salaki batur sebelum tidur itu luar biasa, mandi heula. Mandi batur mah bapak sok mandi tara jumaahan we cenah saminggu sakali mandi teh salaki batur mah Bu mandi heula make kimono mandi buuk teh disemprot ameh teu bau naon jiko ibu dangukeun hulu ai naonnya hulu suami kepala suami kalau harum kita betah enggak Bu? Bapak harus menjaga buuk Bapak. Kenapa? Karena ladang ibadah wanita itu di buuk juga ada loh. Imah ya Allah rek sare di amuan teh bau hayam. Pan lamun seungit mah Pak, Bapak lamun huluna seungit ya. Lamun kepala Bapak harum dicabak ku pamajikan teh adem nya Bu nya. Ibu sok ngusapan si Bapak tara. Nih, ari nu tara kunaon pas ya? Ya Allah Bu dicabak salah kita Gusti harum. Satu lembar buuk yang ibu cabak naon atunya meni dicampur gitu. Satu lembar rambut yang ibu pegang dari kepala suami itu matak ngagugurkeun karena 10 dosa. Hah tah pertanyaan yang saya takutkan, kamu salaki namun gondrong kumaha lamun gunul eueuh buukan
saya tidak akan kalah oleh Bapak. Kieu. Bu Araya, ari salaki ibu boga sirah sabariji? 2, Pak. Lamun sirah nu luhur botak pindah ka mana? Simpel nyawanya. Heeh. 1 lembar buuk matak ngagugurkeun karena 10 dosa urang komo mun gondrong. Ari nu botak kumaha pindah we ka handap. Karena cenah anu bararotak oge sok gondrong. Naona duitna. Coba kaja salah kita usapan nya bonya. Matakan kudu seungit, salaki batur mah memeh sare teh seungit. Disemprot make parfum. Ari di dieu make naon Bapak? Batur mah sareungit, ieu mah karah mencetan suku we, make GPU dari puh geus ti kebon. Keadaan seorang suami sudah seperti itu, apakah sama ibu dipertahankan? Dipertahankan. Kenapa? Nyaah. Lamun teu nyaah mah Bapak teh geus dipalidkeun ka sungai. Make karung dibeungkeut ku karet ban, dilelepkeun di batuan leluhurna, ameh teu ngambang ka luhur. Tapi ibu urang ulah kepedean teuing, dikitukeun nya bapak teh cenah meuni kitu ka bapak-bapak teh meuni ripuh. Da urang oge sarua Bu, ditingalikeun ka salaki mah da ripuh urang teh kayaan. Ibu peuting-peuting ngagoler ditingali ku si bapak, inungna baheula nama inung nama asa geulis euy. Ari ayeuna ya Allah kariput cenah karenyod naon deui indungna baheula mah indungna teh asa kararenceng ari ayeuna ditangkarakeun ge kos ceplok endog ayeuna. Indungna baheula mah indungna teh asa mulus ari ayeuna geus pinuh ku stretch mark. Apal teu? Anu ngagarurat ning beres ngalahirkeun. Si bapak mah teu apalnya banyak. Teu apal, matakan peuting-peuting sok nanya, indungna eta teh naon? Lejing teh alus borelang. Padahal lain lejing borelang eta teh naon? Singkayo disebutnya tadi di itu mah. Di Jawa Barat mah singkayo, stretch mark. Ternyata cinta itu tidak akan apa Bu? Tidak akan abadi. Cinta mah moal lila. Ternyata kita hidup itu dengan akhlaknya, bukan dengan rupanya. Betul? Bukan bahu berbintang, bukan leher berdasi yang kudambakan. Sugante dia yang punya istri, jangan. Jadilah wanita mahal, betul Bu? Ternyata kita juga sama Bu. Kita juga karena apa? Karena tidak ada yang menerima kita apa adanya, minimal kita harus mempunyai 3 kriteria. Lamun teu geulis atuh beunghar urang teh. Atuh henteu beunghar, urang teh naon? Turunan urang oge alus, berakhlak, berilmu. Matakan alhamdulillah wa syukurillah, luar biasa adanya organisasi ini teh mudah-mudahan menambah kesemangatan kita, menambah kesadaran kita bahwasanya kita sebagai wanita itu ternyata tangguh. Wanita itu tidak cukup hanya cantik saja, tapi juga harus cantik hati, cantik akhlak. Betul? Masya Allah luar biasanya punya. Mudah-mudahan kita semua menjadi istri yang solihah yang dirindukan oleh surga. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Ini udah jam 12:03 Bu. Cukup Bu, cukup. Encan, lamun encan ondang deui wae nya. Geus tadi teh jam setengah berapa tadi? 10:30 ya? Naik teh jam 10:30, ayeuna jam 12. Aya sajamnya, sajam setengah. Melihat ibu-ibu, saya lihat Masya Allah geus aya nu 5 watt. Geus aya nu nararangtung di ditu marek baralik, samaruk geus beres baralik deui. Tapi alhamdulillah luar biasa nya punya. Semangat ibu-ibu semuanya luar biasa, rek baralik teu balik deui, teu jadi. Luar biasa anu kikiplik hareudang aya nu cangkel segala rupa luar biasa. Mudah-mudahan jadi ibadah, insya Allah jadi pelebur dosa kita. Amin ya Allah ya Rabbal.
Bu, mungkin hanya itu yang bisa saya sampaikan. Lebih kurangnya mohon dimaafkan. Mudah-mudahan ada manfaatnya ya Bunya. Khususna kangge abdi, umumna kangge ibu-ibu sadayana. Mudah-mudahan orang sadena tiasa tepang deui bisa bertemu di lain waktu dalam keadaan sehat wal afiat. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Usikum wa nafsi bi taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.